Engke bakalna dibongbroy ku Dajjal mah. Di katuhu sorga, di kenca neraka. Jelema hayang naon sia? Emas. Tek tek bare emas. Sia awe ayo naon? Abdi hayang emas, cokot Mas Tono tah. Hayang naon euy? Asal percaya ye aing pangeran. Ah, saeutik jelema anu salamet tina Dajjal. Da kuari ge kuari saeutik jelema salamet tina TV. Eta teh anak Dajjal. Coba kuari ulah boga HP kuat moal. Eta Dajjalun eta. Memehna teh kos kitu heula TV heula, HP heula, eta Dajjal. Ayo kredit heula, ya Allah ya Rabb. Duit bank heula, eta nu kitu heula Dajjal tah. Ayo ka dituna. Pokona mah engke mangsa partai-partai kalalapir nu penting mesti mah dibere duit eta dukung aing eta Dajjal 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 Dajjal. Ulah waka Dajjal nu itu heula dan Dajjal eta bae geus sia geus ngagoler. Dajjal eta bae ge ngagoler. Masya Allah, kemana eta akidah dikamanakeun, kemana eta syariat dikamanakeun, encan ku Dajjal nu itu. Doh cenah kiai, iman zahir doang, batin mah ka Allah. Awas ya sakarat ka babawa sia sia. Emang kumaha kitu peristiwa sakarat? Emang kumaha kitu peristiwa sakarat? Oh nu nyaho iwati Gusti Allah lamun kalakuan sia kos kitu. Kuari dukung mendukung anu kos kararitu sing hade. Haju ka belah dieuna urusan-urusan bangsa duit bank-bank sing hade. Haju ieu urusan kredit-kredit eta kan geus mengabaikan syariat ngaranna. Ih, isuk pageto can anggeus sia sakarat emang kumaha gitu urusan sakarat kan teu nyaho urang iraha di mana kumaha. Kitu jaga hate urang sing hade, salametkeun diri-diri urang atuh. Ka belah dieuna salametkeun pamajikan, ka belah dieuna anak. Geus deui urang mah eta. Ih, sakedeung deui jasa kat urang. Aduh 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 aduh. Aduh aduh cek urang teh oge ulah terlalu peduli ka batur teh harese kuari mah. Dalil ambara burudul bae. Urang nyaritakeun haram ngredit, nggak dalilnya. Deh, maju atuh nuturkeun Ki Uci bae mah sia ortodoks ya. Jia atuh sapodo aing mah teh dituturkeun aing mah nyaritakeun ge agama teh kudu nuturkeun aing. Leg-leg ku sia tuh bankna jeung BRI BRI na. Leg-leg ku sia los jeung showroom-showroomna los. Aing mah teh hayang nanaon ja. Ieu tuh kono mah mawa aing. Si sungguh walau ngadalil ka ditu leg-leg ku sia dalil. Hese sia. Kurang kula ieu meunang ngabar sababaraha kiai anu make duit bank sakarat teh hese eta kiai. Aya anu hafizul Quran, hafizul Quran bunuh diri. Ya kan orang kukula mun dicaritakeun kos hafizul Quran talar Quran tapi kan bunuh diri. Naudzubillah min dzalik wa min dzalik wa min dzalik. Mun nyaritakeun kos kitu. Sababna cangkang doang kan Quran. Cangkang doang. Aya pamajikan ustad, pamajikan ustad gantung maneh. Dia mun dibejakeun kan darah datang ka dieu. Kumaha kiai permasalahan ieu bunuh diri padahal hafizul Quran. Masya Allah kari. Anu pamajikan ustad gantung maneh gantung diri. Ya Allah ya Rabb, padahal mah pagaweanna ngaji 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 eta teh ngajina kos kitu. Ieu mah dicaritakeun teh naon ieu jang patali jeung diri urang sing hade ulah mengabaikan syariat. Haju dibobodo ku nafsu urang teh atuh hayu-hayu nafsu mah moal aya eureun-eureunna ka jeung kumaha. Salametkeun diri urang sing hade. Masya Allah tah ieu nu hese sakarat bae kiai sabaraha nu hese sakarat. Aya kiai ieu keur carita lain daerah urang aya belah. Geus 5 poe sakarat. Akhirnya kan anakna datang minta tulung. Kumaha emang saya eta teh nyaritakeun nyana ngadalilan kredit halal. Coba harewoskeun titah tobat ya bere cai inumkeun harewoskeun atur salam di itu betakeun atur salam tobat bae geus insyaallah gitu. Dibejakeun diharewoskeun diinumkeun langsung les. Ieu keur carita Masya Allah karim. Loba nu hese-hese atuh nentang syariat teh kumaha. Kuari mah ku nafsu ngadu dalil jeung sajabana sabodo. Tapi engke wae sakarat sanunya naudzubillah min dzalik. Urang datang ka hese ngucapkeun la ilaha illallah Deres aya nu nalkinan, deres aya keneh. Mun eta mun sosoranganan keur carita. Ai kitu batas barang ka Allah waliullah malah mun sorangan, malah Gusti Allah osok diasingkeun wali sorangan riweuh. Gitulah wali Allah. Nah ieu bakalna Mahdi. Setelah Mahdi Dajjal, memeh Dajjal kuari bae ge geus kos kieu. Kuari teh geus kos kieu. Kula ngobrol jeung Habib Lutfi kamari carita thoriqoh, saha anu norekat ayeuna ngabangga-bangga thoriqoh, suluk henteu, riyadhah henteu, tafakur henteu. Ikir carita ngan sakadar sebuah nama kan thoriqoh teh. Urang di kulon baheula aya Ki Asnawi, Ki Abdul Karim, tapi kan bukti nu norekat teh ngan sakadar ngaran. Ai norekat baca anti ngadar duit pamarentah sadunia kabeh, sadunia moal aya nu norekat ngadahar duit pamarentah, teu teu ceuli ye sadunia ieu mah larangan lah. Sing iki mah wong lah ya mengkonon sirah mah ese ngomong aing kacek Habib Lutfi anu norekat ayeuna. Ayo kan ngomong doang, lain zikir. Zikir mah babari aja pendek ge illallah illallah illallah, cau mana ya gede illallah illallah itu illallah kacau jurusan anak tolol. Mana norekat teh ngan ngaran doang. Ih haju geus norekat teh ya urang mah kabelah dieuna ka hijab naon, lain neangan ridho Allah, neangan ridho makhluk. Haju kebelah dia ku sebab neangan ridho makhluk, mun akur jeung aing ayo, teu akur embung aing mah. Eta kan lain lain norekat tuh kos kitu. Norekat mah urusan segala rupa urusan urang mah bager bae kan kumaha ge eueuh halang di diri urang jeung saha ayo bae ngaran bae norekat, tapi aya jarak lain norekat atuh kos itu ngaranna mah totorekatan. Entak kamari ngobrol saeutik heuh kaharti di lain-lain waktu sok ngobrol deui saha nu bisa norekat. Ngan ieu mah arasal wauh bae heula kana zikir cek Habib Lutfi. Sarua Gus Dur keur ngomong siapa orangnya norekat atuh, norekat teh ka makhluk lain ka Allah dan lain-lain sebagainya. Aju dibere kaunikan, dibere maziah, dijual maziah teh pakai ngadorong anu, ngadorong anu, ngadorong anu, kakarak dibere maziah sakitu bae ge geus dipasang ngagambar sorangan. Masa norekat kos kitu? Norekat maka Allah ngasingkan diri hiji be waya ngaji ngaji ulah aya kieu kitu, ulah aya kitu. Norekat teh hiji, ulah aya hijab, ulah aya jarak, ulah aya kabendu, justru biceunan eta duh hese teh yo tuduh-tuduhkeun jelema besi salah lempengkeun, besi salah lempengkeun. Keur ku nafsu eta teh polisi, keur ku nafsu TNI, ku nafsu kiai, keur ku nafsu manya urang kababawa ku nafsu nyana, ulah lempengkeun karak norekat ulah kababawa sarwana tuh. Gimana nanya pun dibere sabaraha, bagi dua tuh. Atau mah atuh naon bedana jeung Haji Pendi tah kos kitu mah atuh. Ya pan Haji Pendi mah lain jelema setengah jelema tuh. Oh. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم، ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم ادبر أمة سيدنا محمد، اللهم أصلح أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا، وزدنا علما ويقينا، وزدنا علما ويقينا. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من كل حال أهل النار. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، وذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين، والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.